Kemarin kata pada kenaon aing? Lain aku sudah tertanya weh lah, larusin aing. Cerita naon sih pe cerita? Awak mana? Terus? Balik ke mana? Balik ke dia. Lalu malam an suku mana tu? Daman mus meli baju lebaran can gitu. Cek mana teh? Dari 20 lembar. Duitnya warna naon? Duit berapa pun kuat 20 lembar. Jadi 2 juta merana. Terus kemana terus? Balik ke dia. Itu bebeja ke sehat. Oh kawan kemana itu tuh bebeja ke jengkain kemana terus? Ente orang kasih tepuk gak duit dong? Tarik mana? 5 lembar. Tarik 5 lembar. Kemana tuh enak duitnya? Udah kena naon atau aing mimpi mah ceritakeun. Ya moal koplok atau ngaranna geus mimpinya meskipun tadi hudangkeun ku inung mana rek sugan ti ka molor saminggu oge atra. Ya moal atau ngaranna geus mimpi sia teh. Ngomong sama bo oa tah. Anas ku ayu dengnya. Kebalik bisa no. Eh sugan aing serius oh bener dipere duit. Aduh. Aing rabe itu sebenarnya mah keur bingung, mah takbir ada bunga aing mah ngomong. Rek mere duit 5 lembar. Bari ngomong urang ge ieu coba. Lebaran teh 2 poe deui nya. Haoe. Sok ieu poe naon? Senin. Ini Senin, Selasa, heeh bener sepeda isu kan ya puasa. Heeh aing kumaha. Can Pitra, can mau li baju boga, can mau li baju koko, orang jangan sholat dia. Aku nggak karung, koplok. Karungnya ada aing tegemel. Karung. Aduh aing, aing tinggal kemana? Ya jangan ke omprengan, bebas supaya di aing aja. Hah? Maling. Maling naon itu? Maling ayam sah, koplok. Nah, itu ayam saya itu. Enggak, ini maling ayam itu bang boga daging hukum, Renan. Ah, Pak Koplok masih lebaran maling sok anehnya ulah tuh ah. Itu. Oh, iya ya. Efisien atuh daging namanya maling sok aneh. Maling ayam. Ah, sama enggak ngajarkeun tuh balik ah. Mau balik Koplok maling. Ini anak orang iya. Orangnya gig. Mana jadi babi nak? Yang mau ngomongin. Arek. Ayo. Oh, koplo kayu guys. Naon? Mending sapi yang asli. Mending sapi yang. Oh, di sisi janin. Kas kegituan. Mau kasih yang mau. Mau kasih yang mau. Ini gimana, Arek mah?
Ini kok ai kok kasih ke batur kasih sejalan. Ayo orang kira gidik be. Lain maling koplo kurang gede gidik kurang nyangan naon sugan atuh. Ayo pi duiteun sugan atuh naon mangi-mangi dompet teh brah. Mang kabeh teh. Aing wala gak kieu neka kebon teh euy panas poe. Ditari teh ka kebon, heuh kebon uruseun. Kudu maksakeun we maka kebon nya. Oh, ini micin. Blok ngesaha ngurek micin atau siya masuk arah mana? Ini Murag naon aduh aing naon atuh beo ieu kumaha ya doh para rusing kieu teu mah mikir aing mah tadi naon-naon itu maling hayam maling hayam maling hayam mah aya hayam leuk sia mah kan kena maling hayam mah maling hayam goblok ayo bro udah kedinya none aing agapak mah ieu suka anak kami sakala. Cen agapak beh. Kabur we teh. Wah, geus tak teu lah. Aing mah geus mah balik sih mah. Geus bari tu ah. Mau balik sama beo kana kriminal wae aing mah. Kriminal wae aing pusing ah kana babang satwe babadog guru budek aing. Balik tuh mah ide teh lah aing. Ide naon? Ide bagus eta beo. Mantap siap. Pokona heeh sok guru. Semoga berhasil ya ide beo. Sisa ada juga ada ya. Siap ya. Pung sekir, elus. Heh, aingnya. Kuat ima, yang ngopi, yang udud. Hana ang. Heh. Buka entong. Tapi aingnya tuh kuat, iya teh mopo. Heh, aing kumahanya, eh. Beo. Bang. Bio. Nak naon? Beo pamekeun kopi lah ka warung. Urang teu kuat euy perang gawe, can ngopi arek pingsan. Kuampura we lah sakali ayeuna. Heudeuh urang ieu lamun teu digawean, urang mah angeus-angeus pagawean. Tapi orang titik mesti kuat asal nges nek pingsan. Allah. Lele elan lilak. Allah. Ai, siap. Nu. Balik maning mah. Naon ye teh? Tek kuadin nya. Tek kuring kumaha ye teh? Ah, eta make make nitah meuli udut jeung kopi teh sarebeu bieu. Tahan nitah meuli udut jeung kopi sok. Sopan aing ngadengkeun meureun nyumput di ditu bieu. Kadenge beu cenah pamalikeun udut jeung kopi. Aneh mah sok salah sangka wae. Urang mah mere duit keur jajan jeung sarebeu. Mah jeung salah sangka. Oh, eh, Mah duitnya beu nya. Nek lain ni. Oh, hek bae tamang cukup orang ge tadi ninganan dia duit hek bae keur jajan maneh. Urang nek nek mere duit ka maneh nya. Ah, kumulan eh oleh. Oh, kumasok salah sangka wae. Oh, geus bae urang mah.
ajang melihat kita meli kopi jeung udut ge geus leuweun teu urang mah mere duit ka selebeu kerja ajaan kitu. Oh, hampura tuh urang salah sangka euy. Oh, bae, salah sangka wae. Mane keur naon keur barang gawe lain? Oh, kuna nyebutan nyebut. Oh, atuh alus. Oh. Hayu bae atuh geus dibere duit mah. Tenang mah mun mah. Eh, urang balik ka lah, noh. Heeh. Huh, aing mah. Aya we dagang guane kodien teh. Aing. Alah. Aing mah make ngomong duit dibikin kasih serebel. Aing keur duit sakitu-kitu teh meureun lapur. Aing. Wah, edan. Bisaan mana selebel koplok sih. Aduh, orang jadi menang duit meureunan ya. Aku bagi dua tuh. Hah? Ya. Koplok lain disoehkeun kieu atuh siapa, eh. Wah, eh, langsung kan.